dangu serang acara matuh dongeng enteng Panggubrahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Kileuksa ayeuna nincak bagian ka 43. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Panon poe gesurup deui kaayaan caang ku cahaya layung. Katempona ngempur matak urui rupana koneng umyang. Mega nu ngayang di langit robah rupana, siga gulungan emas anu kacida gedena. Ari manuk-manuk di imah tatangan waya didinya dikurung, recet di sarada. Malah manuk puter mah meninggalak telila antarana reup cahaya layung pare. Poek langit teh lampu listrik geus harurung. Jalan jeng pakarangan geus caang di langit geus mimiti katempo bentang baranang. Kirawan ciliwat isa pamujali ngahaja ngampih ti heula. Ngagoler di kamar bari kucap kiceup neuteup lalangit di kamar. Pipikiran kumalayang kanu anggang nyawang rupa-rupa kajadian utacan karuhan. Utamana mah nyipta-nyipta hirup senang. Nu sagala aya jeng sagala loba. Komo mun geus laksana boga minantu kabah wihara. Nyi Sariti geus aya di kamarna kitu Debi Imay harita teh geus rengse pagaweanana. Geus ngagoler di dina kasur. Bari ngararasakeun awak nu karasa cape sedeng Ibu Martini para mitra harita asup ka kamar Nyi Sariti rek ngajalankeun maksudna rek ngolo-ngolo anakna sangkandae kawin ka bah wihara. Nu tangtuna ge matak nyenangkeun sarerea kitu ceuk pikiran Bu Martini. Tapi pasalia jeung pamadegan Nyi Sariti. Tas di mana tadi teh Nyai jeung saha jalan-jalan teh? Bu Martini ngamimitian nyarita kituna teh bari nyarane kana temo. Di alun-alun Bu jalan-jalan sareng Neng Reni we sareng Eus ieu sareng Neng Ye Junior. Sareng seueur lira rencangan sakelas da resep ai seueuran mah Bu. Jawab Nyi Sariti bari jongjon. Mukaan majalah teu ngareret-reret acan kanunanya mah. Syukur atuh aing ngarasa layut mah jeung babaturan. Sing mineng ulin ngarah-gerah kana hate. Ngarah teu ngulugu teuing, teu loba kabingung ngan kade ulah sok jongjon teuing ngari ulin teh. Bisi matak cilaka, bisi poho kabali. Jeung ulah sok ulina naon teh jeung jelema nu teu puguh. Bisi kapangaruhan tapi ibu mah percaya komari ulina jeung Reni mah. Atawa Neng Junior mah asana bager teteh, turunan hade, turunan mena, turunan bener. Tara kabawa kusa kaba-kaba, tara loba aturan dina hirupna. Henteu royal jeung teu adigung.
Tapi ari hati-hati mah tetep we kudu da jelema mah sokeun aku paribasa. Nu disebutkeun aku owah gingsir. Hartina sok aya robahna. Ari robahna eta alatan kapangaruhan ku batur, kapangaruhan ku lingkungan jeung pangaruh jaman. Lamun urang kurang hati-hati geus yakin bakal kabaud, bakal kagusur, bakal kabawa kunu teu bener. Tah kitu amanah ti ibu mah. Ayeuna ibu rek nanya deui, ari hidup teh geus boga cita-cita kana rumah tangga? Da asana mah geus gede hidup teh geus meujehna mun kawin teh. Cek Bu Martini. Ngamimitian mengkol ke jejer carita kana tujuan nu pokok. Kebeg di sariti ngagebeg terus majalahna ditutupkeun. Panon molohok ka Bu Martini. Naha kalah kacolohok? Aneh ditanya ku ibu kitu. Cek Bu Martini nanya deui lantaran Nyi Sariti teu ngajawab. Ibu abdi mah teu acan gaduh emutan kitu, tebih kana rumah tangga teh. Ngalamun ge teu acan abdi mah. Naon margina naros kitu ibu? Nah ibu teh bade neraskeun cariosan anu tadi. Kulah diteroskeun atuh bu abdi mah alim emutan anu kitu teh teu acan gaduh maksad kana rumah tangga teh. Abdi mah resep keneh diajar hoyong sakolah heula sing jujur. Abdi teh ngora keneh bu, terus ulah dilajengkeun bu. Cek Nyi Sariti tegas naker. Barang ngadenge kitu Bu Martini meninga golak dadana. Mun teu inget kana amanat ti pamujali tangtu Bu Martini bakal ambek. Sabab asa diumhak kudu jadi anak ngan untung Bu Martini bisa kenenhan amarah sarta bisa pura-pura teu ambek. Ih, ari nyai nah abet kitu ulah bakal luluasan ngobrol teh. Ngobrol we sing salse jeung ibu ulah hayang megatkeun carita anu jadi inung. Naon salahna menyaritakeun urusan kawin, apan moal buru ngalaman hidup geda geus kitu ilaharna awewe mah kawin. Leres ku kitu teh mah ibu nanging abdi mah alim nyarioskeunana upami bade ngobrol mah ngobrolkeun sanes we. Teh mah Nyi Sariti semu gugu. Hatena geus tagiwur deui jajantungna ratu. Kawas nutu tunggulan. Manehna geus bisa neguh kana maksuda Bu Martini. Anu sabenerna harita teh para mitra ari Bu Martini meningarahuh bangun cape. Kieu nyai awewe mah lawang kabagjaan. Ayana dina waktu rekawin. Jadi hartina mah mun geus kawin tangtu bakal manggih kabagjaan sabab bisa ngagantungkeun nasib ka salaki. Eta mah geus moal bisa ditawar deui nyai. Yakin bakal kitu. Tah kulantaran kitu hidup geuda moal bisa leupas tina perkara eta. Da geus kitu ilaharna, ari nu dimaksud ku ibu hidup teh ngarah buru-buru tepung jeung kabagjaan. Leuwih hade buru-buru kawin, lalakina geus aya sagala rupa saratna geus kacumponan. Sigana mah moal gagal, moal aya salahna. Yakin bakal manggih bagja hidup magja hidup teh. Jeung deui ibu mah teh geus hayang boga incu, geus kabita ku batur, tah kitu kumaha kaharti ku hidup geulis? Engka hartos palebah dinyana mah. Nenging tetep we abdi mah da teu acan hoyong nikah, komo ari lalakina nu teu acan wawuh mah. Leung basa mun kasep kumaha mun goreng patut. Leung mun bageur kumaha mun galak. Untung lamun luhung kumaha lamun lohong. Pokona mah teu tiat teu pugu we, bu boro-boro bogo, wawuh ge da henteu. Jawab Nyi Sariti. Semu baeut bari baketut haseum tandana amek. Ih, badagong hidup mah ieu perkara pangabogoh mah bisa dinuturkeun. Komo ari kasebut sagala loba mah geus karasa senangna atawa geus karasa ngeunahna bakal datang ka cintaan teh. Ayeuna mah ulah loba pikiran mending turut ka hayang apa da moal aya hiji kolot anu rek ngubruskeun anakna. Mana kitu ge kolotnya ah, sangkan anak papangih jeung kabagjaan, pirah ku teu katarima. Bu Martini rada nyureng panon molokok bangun gemes. Muka hartos, karos abdi ge ngartos bu, tapi tetep we alim ari kalalaki nu teu puguh mah. Papangih kitu acan boro-boro bogo. Waduh moal kersa, ari ibu bade maksa mah nikah sareng ibu we atuh nah abdi mah alim. Nyi Sariti tetep kuat nahan pamadeganana. Tetela geuning teu asa hatena teh. Nah, bet kitu-kitu teuingnya. Turunan saha atuh boga pamadegan mah teh meni teu asa alahbatan batu. Ulah kacida teuing ka ibu teh ieu sing percaya ka kolot. Da kolot mah moal aya telengas.
Moal ngagubruskeun anak kana jurang kahinaan. Nya tangtos moal mah ibu. Nenging ari maksa anu teu suka mah tetep wae da teu sae, malah dosa, salah kabina-bina. Naha dianggap naon tuh abdi teh nabade disaruakeun sareng dagangan, cek Nyi Sariti tetep cukeng malah paroman beuki hasil. Tetelanya. Uang kelang maneh mah. Nah geus moal beunang ditawar deui. Naon atuh maksud hidup teh nu sabenerna? Meni uang kelang teuing ka kolote. Cik atuh sing mikir. Bu Martini jadi kasar nyeritana. Panona katara burahai beureum. Moal tiasa ditawar deui budak abdi mah tetep bara moal nurut. Bener teteh moal kaduhung mun ibu nyeun tindakan anu kasar. Na moal nyeri hate mun ibu maksa ka maneh. Bu Martini beuki kasar huntu katara kekerot nahan amara. Mun mangawe bade tega mah, jawab Nyi Sariti pono. Teteh lawang kelangnya meni teuas pisan pamadegan teh, kaos batu karang nu geus nahun. Tapi arinya mah kitu teu naon yeuh, Sariti. Kapaksa ibu rek nyeun hiji tindakan nu rada kasar. Da bogan maneh ba wang kelang teu nurut kana kahayang apa jeung ibu. Bu Martini ngaraneg heula nyaritana, negerkeun heula hatena. Nugis karasa panas ku amara. Kumaha bu maksa da ibu teh? Nyi Sariti panasaran. Kieu? Kulantaran hidup tetep pedang, wang kelang, teu beunang dipikanya ah, teu beunang dipika Heman. Malah kalah ka ngalawan, kapaksa ibu rek ngaguar hiji riwayat. Nu bakal ngaruntageun hate hidup. Sarta hidup moal bisa ngalawan deui. Kumaha sanggup nyang hareupanana? Moal kaduhung akhirna, moal nyalahkeun ka ibu. Bu Martini para mitra. Mereh heula kasempetan ka Nyi Sariti samemeh nepi kana puncakna. Abdi moal kaduhung, Bu. Naon wae nu bade tumiba ka diri abdi bakal ditampi kalayan kasabaran. Kanggo ngabelaan pamadegan abdi nu moal tiasa dirobih deui. Margi abdi teu suka pamikedah nikah ka pamaget anu dipisuka teu dipisuka mah. Mana komo da ieu mah teu terang-terang ngacan. Ka naon teh ka pamaget nage bujeng-bujeng kana eusi hatena. Kana dedegana gitu apa, mang aya negara sawurkeun, abdi mah siap kanggo nampina. Cek Nyi Sariti tegas pisan. Ari Bu Martini ngarahuh narik napas panjang. Samemeh nyarita deui ngupat heula dina hatena kawas nu kaduhung pisan. Teu sangka horeng teh teuas hate teh Sariti. Sigana mah turunan ti indung bapa nu geus bener-bener kuat dina nyekel pamadegan, da yakin. Bimai ge sakitu teguhna, nyekal kana janggi, nyekal kana pamadegan, jeung nyekal pamanggi. Estu kuat teu bisa kapangaruhan. Toreng aya uyah mah nya tarata es kaluhur. Nya kapaksa ieu riwayat kudu dibuat, pikeun meruhkeun hate si Sariti. Sabal daun teu kitu manehna moal nurut kana kahayang aing. Sedeng lamun teu nurut, hartina maksud aing gagal gagal. Harta bada bahwihara. Hartuy heueuh ragrag ka batur, kulebar temen. Kitu para mitra. Gerentes sebu Martini bari ambak dina jero hatena. Terus ngusap beungeut samalah teu karasa Bu Martini humandeuar semu gemes. Sarta dina tarangna renung kesang tiis. Ari Nyi Sariti teu nyarita cicing wae bari neuteup Bu Martini kawas nangtang. Sariti? Dengekeun ku maneh ibu rek ngaguar hiji riwayat nu aya patula patalina jeung kahirupan maneh. Ngan omat lamun kabeh geus kaharti sarta lalakon geus tamat. Maneh ulah ngaragrag genci mata. Ulah cerik, ulah kaduhung, jeung ulah nyalahkeun ka ibu. Sabab tadi geus dibere kesempatan, tapi maneh tetep pedegong. Mangga ibu. Tema Nyi Sariti semureuwas. Ayeuna mah jantungna beuki ratug kawas nu tutunggulan. Beungeut katara pias pipikiran kumalayang kanu anggang hate ting sarablak tepung. Syukur, sok bandungan. Urang dongengkeun lalakonna kabeh. Cek Bu Martini bari barabat nyaritakeun kajadian walasan taun katuka ngaguar riwayat Bi Imai. Dina mangsa manggih katunggaraan sakur nu kajadian boh nu katempo kumar Bu Martini jeung anu kadenge ti Bi Imai hari tadi caritakeun ka Nyi Sariti ngan bae dina nyaritakeunana lalaunan pisan. Asal kadenge ku Nyi Sariti bae barang lalakon geus tamat. Ceger kana ceuli Nyi Sariti asa aya sora gelap saleser kacida tarikna mata katura lengan. Ampun ibu, ampun. Ngan sakitu nu kaluar tina bibir Nyi Sariti saterusna mah ngaku lepah kapaehan. Reuwas pacampur jeung sedih gegede nama era jeung sieun ku Bu Martini. Atuh teu kuat nahan terus kapidara.
Ari Bu Martini barang nempo kajadian kitu teh meni oloho. Sakedapan mangahuleng kasima teu bisa naon-naon. Awakna ngeleper bangun rewas tapi akhirna mah korejat Bu Martini hudang. Reket mukakeun pantok kamar lalaunan, terus muruk ka kamarna nepungan pamujali nuker nungguan hasilna babadaminya. Aya naon ibu meni rurusuhan kitu, aya naon, ieu teh aya naon, ceuk pamujali bari gugup. Malah meni ngorejat kawas nureuwas ari Bu Martini geuwat mere isarat. Sangkan pamujali tegeru. Atuh bati colohok we pamujali teh panon melong ka Bu Martini. Gek Bu Martini diuk sisiran yang pok nyarita lalaunan pisan. Aso heula ramita. Thank you.
putra kaum dang, harita para wargi atuh Bu Martini tuluy nyarita. Pak, si Nyai teh tetep teu asa tena. Malah nyaritana jadi kasar, wani ngalawan ka ibu. Tah kulantaran kitu kapaksa we saranti apa teh dijalankeun. Nyatana Nyi Sariti teh di gua lelakon hirupna. Nanging duh mata kuatir, Pak, manehna terus kapaehan. Kapaehan? Kumaha yeuna, pamujali gugu. Ulah ribut teuing, Pak, da moal naon-naon sabios ulah geru. Bili-bili main nyaring, kira bakal berabe. Miu urang tempo ku urang, urang ubaran. Sarta urang golok ku urang, sangkan hatena lipur deui. Ulah ngarasa dihina atau ulah boga rasa anak pulung. Ku urang teh kedaha tetap di aku anak, sarta kudu dipikanyaan. Dan syaratna kudu nurut kana kahayang urang, pan kitu lu dimaksud sanes-sanes. Oh, ayo atuh urang teang. Jung pamujali nangtung terus kaluar ti kamar. Dituturkeun ku Bu Martini, barang geus aya di patengahan Bu Martini ngalongok heula ka kamar Bi Imah. Tetela jempling sigana mah geus ti brasare atuh sup duanana arah sup ka kamar Nyi Sariti. Kalayan ati-ati sanggeus aya di jero pamujali meuni ngalenyap. Tetega ari nempo Nyi Sariti ngagoler ti empes-empes mah, tetep ngarasa watir hatena asa digerihan. Duh, watir teuing tada teuing we nyerieun hatena. Kudu kumaha lamun geus kieu yeuh da tetega ari nempo kieu mah. Ceuk pamujali bari ngusapan tarang Nyi Sariti, katara panonna ngembeng ku cipanon. Ari Bu Martini gek diuk dijireun anu ngagoler. Abdi ge watir, Pak, nanging sawios ulah ngaraos ka duhung. Da abdi ge teu gaduh maksad awon, ari kanyah mah anger. Ngan ieu mah tina awahing ku taak we, teu tiasa ngolok ka Nyi Sariti ka si Nyai. Keun ulah gugup, Pak, dari kunyaak kanyah mah. Menguasaan. Aina ge mangga urang lanongan sina lilir deui. Bu Martini ngajawab kituna teh bari ngusap leungeun Nyi Sariti. Nu masih keneh ngalempreh teu empes-empes. Oga tucing urang urut punukna susuganan lilir. Pamujali terus usaha satekah pola. Pikeun ngalilir ke Nyi Sariti. Bu Martini oge teu cicingeun terus nyokot minyak kolonyo. Sarta diambungkeun kana pangambung Nyi Sariti. Lila-lila kulisik Nyi Sariti usi. Nyah beunta terus rarat-reret semu kaget. Kawas anu lulungu kene. Tapi akhirna mah korejat udang segeruk cerik bangun ka nyanyerian. Kituna teh bari nyuuh kana bantal. Kawasna bae hatena perih lain bobodoan. Meni asa dipiceun ka leuweung asa jauh jeung indung bapa. Ceurik teu bisa tarik ngabengik we mata kuatir. Bari sasamat ka indungna meni teu eurih-eurih, meni eurih-eurihkeun. Nuh, maha punten abdi teh emak. Abdi teh geuning bet janten kieu. Atuh abdi teh bet diwikeun ka batur kana kaniaya teuing nasib diri. Tenyana teuing rek kieu jadina. Hapunten abdi teh emak. Abdi seueur dosa ka emak geuning abdi teh sanes putra juragan Martini. Sanes putra juragan Mujali. Duh, mak, mak imai. Ampun, mak, bapak, di mana di bapak abdi? Gusti kudu kumaha abdi teh kaniaya teuing nasib diri geuning pinanggih lara. Tobat, mak, ampun oge bapak, ye kuring tulungan. Nyi Sariti sasamat saingetna nyarita ka mana bae. Maklum anu keur sedih, anu keur nalangsa. Nyaritana teu puguh susunanana asa kedal bae tina bibir. Pikeun murangan bang balu hatena. Da cacakan mun lain dina kaayaan kitu mah Nyi Sariti hayang ceurik jejeritan. Hayang lolong seran, hayang meakeun sora nu aya. Hayang ngabudalkeun ka nyeri, hayang micin bang balu hate. Nu ngagulung asa ngagenduk segede hulu. Di luar kaayaan meni sepi, sora jangkrik nu biasana reang harita kawas nu milu sedih. Teu kadenge hiji-hiji acan. Atu bentang nu baranang di langit ngan ukur bisa tingkariceuk. Kawas anu keur milu ceurik milu nalangsa ka Nyi Sariti. Cipanon bentang, cipanon para mitra. Harita teh, apunten, maksudna mah, cai, iya para wargi sadaya. Ngarumpul dina dangdaunan teh robah jadi ciibun, sedengken Bu Martini jeung pamujali. Sakedapan mah colohok wae melong ka Nyi Sariti. Nukeur nyuuh kana bantal bari ngabudalkeun ka perih ati. Ngahaja diantep heula sina wareg heula ngumbar cipanon. Duanana dina kaayaanna
rahit hate nyisari titeng ngarasa sedih. Perih jeng ngalangsa rumah saboga dosa. Tapi kanyah nyisariti kalindih ku nafsu asaraka. Hayang miboga kana harta banda bahwihara. Kanyah anak nyisariti para mitra sadaya. Anu geus yakin bakal kapimili munyisariti daya kawin. Sedengken pikeun nyisariti ayeuna geus taya kakuatan. Dirina geus teu aya harga estu disaruakeun jeung barang dagangan. Karasana harita ku nyisariti para mitra. Kacida matak nyerina. Nyeri perih asa digrihan ku hinis. Panas sejeng nalangsa bet asa taya harga. Kabagjaan hirup. Harita teges kaliwat bet ngarasa sirna. Teka rasa asa teu ngalaman senang. Kabeh leungit kalinih ku rasa sedih dina mangsa harita. Tapi lila-lila manyisariti sadar. Manehna inget kana janjina. Yen muarek arala subaha. Mun bumartini ngayakeun tindakan anu kasar. Jep cerik narepeh terus nyusutan cipanon kusimut terus cengkat lalaunan. Ret kanuduaan panon katara meni carinul balas kuloba teuing bijil cipanon. Nyai anak ibu ulah kadalon-alon anaking hampura ibu tehnya. Brek bumartini deku terus ngusapan leungeun nyisariti. Tapi nyisariti ngejat bangun reuwas pok nyarita bari ngalengis. Duh. Juragan hapunten abdi. Abdi rumahos parantos ngarepotkeun ka sadayana. Utamina mah ka juragan istri sareng ka juragan pameget. Mugi wae kasayan manah juragan sing kenging wawales anu satimpal. Tinu maha kawasa hapunten abdi tegan rumahos parantos ngajaheutkeun manah juragan. Nyai anaking ulah nyarita kitu geulis, ulah robah adat, ulah nyebut juragan ka ibu jeung ka apa. Sing biasa wae kawasa sari sabab geus jadi kolot hidup. Omat ulah rek ganti pileumpangan anaki, ibu geus rumasa nganyerikeun kana hate hideup. Tapi sing percaya ka ibu, kitu deui ka apa? Da ibu mah moal ngurangan ka nyaah, moal nyangkolong ka deudeuh ka hideup. Tetep hideup anak ibu jeung apa? Nya sote tadi ngadongengkeun perkara eta. Ngarah hideup hardi, ngarah daek nurut kana kahayang ibu jeung apa? Jadi ayeuna mah najan hideup geus nyaho oge, jan indung pituin teh bi imay. Ulah rek leutik hate sabab ku ibu ge tetep diaku anak. Sarta ulah robah adat kudu biasa we sakumaha nu geus kaliwa. Ngan bae dina hal ieu ibu aya pamenta. Sangkan hidep si nurut ka kolot, minangka pamulang tari mana ti hidep. Ka ibu jeung ka apa tah? Ngan sakitu pamenta ibu mah. Hidep teu kudu mikiran itu ieu da tetep anak ibu. Ibu moal ngurangan ka nyaa. Bu Martini nyaritana eureun heula di selang kunyusutan Cipanon. Nute katahan berbayi wai meniju sedengken pamujali. Ngahenen wai jika nute boga picarita. Padahal dina hate namah meninga gulung. Ngan bay asages beakabe kubu Martini dikedalakan. Sedengken nyisariti hatena tetap ngerasa perih. Caritaan Bu Martini tematak jadi panghibur. Malah kalah matak namahan perih. Manehna henteu nemalan ngan ukur Mumar Cipan. Cariti anak ibu geus. Aina mah ulah rek Mumar Cipanon anggur sing gumira, sing bagja, sing ngarasa untung. Sabab hidep bakal dipikanya aku juragan wihara. Jalma nu jegud, jeung papangkat, oge beunghar. Imah gedong, sigrong. Tapi lain eta wungku anu kudu. Diingetkeun ku hidep teh aya deui leuwih ti kitu. Apa teh usahana diingeuh? Apa teh pan? Usahana teh keur surud, hartina mah keur kenor. Ari hiji-hijina jalan supaya hidup bisa menyat deui kudu ngahiji babarengan jeung juragan wihara. Tah kitu. Tapi syaratna teh hidup kudu daek ditikah ku anjeuna. Jadi mun hidup teu daek mah sajabana tinggal rugikeun ka diri sorangan oge sarua we jeung ngantep ka ibu katut ka apa nu keur kasusahan. Nu watak wayahna hidup sing sabar, sing sadar, sing sadrah tumarima kana kadar. Sing daek ditikah ku juragan wihara. Pikeun nulungan ibu jeung apa. Serta pikeun ngahontal kabagjaan hidup. Dari senang mah moal keur saha. Pikeun ngahontal kabagjaan hidup teh senang menye. Tangtu wek hidup keneh nuwaris karandapan. Tah gitu. Kaharti atau henteu ku hidup. Coba jawab anaki. Cek Bu Martini nyarita bangun deudeuh jeung geugeut.
Tapi ari kadenge ku Nyi Sariti mah tetep we matak ngejeletit kana ati. Sabab najan basana direka-reka oge keukeuh tujuan nama angger siga tadi. Ngan beda bungkusna bungkul da eusina mah sarua. Rasana saurua Nyi Sariti kalangga huleng hatena norowéco teu daek repe. Duh, ma oge bapak kieu geuning nasib abdi teh. Nah, tu bapak teh, abdi teh bet kudu nanangan kieu, ma. Dijieun modal ku Bu Martini dipake namahan bor. Dijieun barang dagangan rek ditukeurkeun kana harta bana. Ma oge bapak kudu kumaha abdi? Ari nurut. Da teu suka ari kudu kawin kana teu wawuh mah. Jeung geus yakin manehna teh aki-aki. Ari teu nurut, sarua salahna meureun. Ku Bu Martini bakal disebut naon sabab aing teu nyaho dibalas budi. Teu daek murang tarima kana geus ngarorok ti lelembut. Ma, munyana rek kieu mah bari teh bara bawa bara main we tu abdi teh ulah dibawa ka tempat kieu da geuning teungeuna. Goreng tungtungna teu beda tinu miara bonteng. Ari keur leutik ditatap, diusap, dijaga di memenan. Ari geus gede dicetrok, disamualkeun terus digayem. Ampun, ma, kedah kumaha tu abdi teh nah. Nah, kedah nurut atawa ulah? Kitu gerentes hate Nyi Sariti. Harita teh para mitra, di barung kuci panon beki juuh, hatena kalaka beki perih ting jeletit asa digerihan kuhinis. Jajan ting atasa didudut, bayah asa disasaak sakujur awak asa pasiksa. Thank you.
Martini, salila nyisari tingah uleng teh maneh nang ajanteng bari nungguan jawaban. Tapi nya kitu geus lila teh nyisari ti cicing bae kawas anu teu ngadenge kana caritaan Bu Martini. Kumaha geulis narek nurut ka ibu atawa moal? Sing karunya ka apa jeung ka ibu? Sabab nu diharepkeun teh ngan hidep pungkul. Da puguh ibu mah teu boga deui anak. Numa taksing sadar we atuh sabab ku jalan kitu teh hidep. Sarua jeung ngabakti kanu jadi kolot. Nan sabalikna lamun teu daek sarua jeung nyiksa ka ibu katut ka apa. Sarta sarua jeung teu narimakeun kana jasa-jasa ibu. Nan bae ieu nya. Ampun paralun ibu teh lain rek nagih da bare toge henteu niat ngahutangkeun. Tapi lamun bareto ibu nunulungan ka imai jeung hidep. Atuh ayeuna mah ibu teh kudu ditulungan ku hidep. Ngan carana teu kudu mulangkeun harta bana. Cukup ku nurut teh kana pamenta ibu jeung apa. Tah ngan sakitu kumaha kaharti anaki? Martini ngajelaskeun deui kateranganna. Bisi para mitra ku nyisariti teu kaharti. Tapi nyisariti teh lain teu ngarti. Lain teu ngadenge ngan bae teu werat nyaritakeunana. Manehna bingung keneh susah ku pie jawabeun. Diturut kumaha, ditolak kumaha. Sabab geus teu aya kakuatan. Malah kalah ka matak namahan bingung. Tapi pikeun ngahargaan kanunanya pok ngajawab. Juragan mugi teu janten bendu. Jisim abdi teh seja munut heula kuaktos we kanggo ngemutan hal ieu. Abdi mah teu acan tiasa ngawaler pamugi juragan kersa ngahapunten. Ih, ulah nyebut juragan atuh biasa we kawasasari. Da ibu mah tetep ngaku anak ka hidep teh. Moal dirobah najan kumaha bae oge. Sabab hidep teh geus kacoo, geus kadagingan. Geus ka asa anak pituin, heueuh geus ka asa ka anak pituin. Moal aya nu bisa ngarobah deui. Atuh perkara menta dihampura eta ge, teu kudu salempang, boro-boro dipenta najan henteu ge tangtu. Ku ibu bakal dihampura. Ngan bae tina urusan jawaban asana mah geus teu kudu dilaguan mikir. Da eta mah ngan tinggal milih wungkul. Narek daek atawa moal, rek nurut atawa moal. Ari sababna mun teu nurut, kacida teuing meureun teu tuluy marima ka ibu jeung ka apa. Atuh lamun daek, eta mah untung sarerea. Hidep senang ibu untung, apa bunga? Diimai ge ngarasa bagja tah kitu anaki. Numatak teu kudu mikir deui. Sabab ngan tinggal milih, narek milih nu mana? Rek milih anu matak rugi, atau rek milih nu matak bagja sarerea? Bu Martini teu bosen-bosen mere pamandangan. Ngarah buru-buru dijawab ku Nyisariti. Tapi tetep wae matak lieur pikeun Nyisariti. Sabab nu dipilih lain perkara untung jeung rugi. Tapi perkara nasib diri da piraku ari kudu jadi barang dagangan mah. Nyisariti beuki ngahuleng. Nu kaluar ngan ukur cimata da caritaan mah teu bisa kedah. Ulah loba teuing mikir atuh geulis sing pasti we. Da bener caritaan ibu teh. Nanti ngamilih wungku, narek milih numana.
Nu untung sarerea atau warek milih nu mata kerugi, cing buru-buru mere jawaban, cek pamujali milu nyarita. Maneh nage geus teu sabar, hayang buru-buru ngadenge beja nu hade ti Nyi Sariti. Atu ari ditanya kitu kuduaan mah, Nyi Sariti teh teu buru ngajawab. Sabab ngarasa ganeng, kudu nanya Nyi Sariti nekad rek daek bae, urusanna mah kumaha engke. Juragan, upami kitu cara nama unjuk sumanga we abdi sejatumut kana kapalai juragan. Nenging abdi mah, kersa sote sanes pedah bogoh kana panglamar. Muhun kanu ngalamar ka abdi ima tina awahin ku isin we ku juragan. Sabta abdi tewantu nolak kana kapalai juragan anu parantos ageung jasana ka abdi. Katut kapun biang, mangga agan abdi mah saja ngiringan. Etang-etang kanggo ngagentosan naon-naon nu parantos leungit. Tina sabagian harta banda juragan nu dianggo ngabiayaan diri abdi. Ih, ulah nyebut juragan ceuk ibu ge. Sing anger wae jiga biasana jeung deui. Ulah boga niat kitu, da ibu mah jeung apa lain rek nagih ka hideup. Moal mental digantian moal. Ieu mah nya sote maksa ka hideup sangka daek nurut. Lain ngantung bungkul pikeun ibu jeung apa, da hideup ge bakal ngarasa bagjana. Mun teu percaya Bandungan geura jaga, caritaan ibu bakal jadi kanyataan. Jadi niat ibu mah lain rek nukerkeun harta bana ka jalma beunghar ku hideup. Lain-lain kitu maksud ibu mah ka hideup teh lain. Lain kitu sakali deui, tapi ieu mah pikeun kabagjaan hideup kene. Nan lamun hidup daek, ibu jeung abah kabawa bagja. Apaan moal matak rugi meureun? Nu matak ulah kapalang nyabela, kudu ngabelaan ka diri pribadi jeung ulah ngabelaan. Jeung ngabelaan ka indung bapa. Sing percaya ibu nya ka ibu, hidup teh moal sangsara, moal matak rugi. Malah bakal senang, senang pisan. Tapi lamun bener hidup geus daek, lain mah nuhun we nu aya. Tapi ulah di dasaran ku caritaan jiga tadi, sing ikhlas, sing rido, sing tumarima kana kadar, ngarah leuwih hade ka dituna. Da ceuk rarasan ibu moal matak rugi, moal matak rugsak, malah bakal untung. Ceuk Ibu Martini meninorolang nyaritana ayeuna mah rada beran. Lantaran Nyi Sariti ngendalkeun geus daek, sok sanajan masih kena aya implik-implik na oge, malah mah pamujali para mitra milu nimbrung. Resep temen mun jadi teh ya apa ngilu bunga, sabab sarerea bakal ngarasa bagja. Bimai moa burung kabawa bagja, dalain ku hidup pungkul karasana, tangduku sarerea bakal ngarasa bagja. Di situ percaya mah Bandungan kaharepna apa mah wanita ruhan atu. Kahartos. Musak itu tema Nyi Sariti. Oh, syukur, syukur. Syukur jadi kaputusan teh hidup teh daeknya. Pamujali nanya deui bakatku hayang yakin pisan. Ngeres abdi masa jangiringan. Oh, syukur, syukur pisan, syukur. Mun kitu mah ieu perkara geus beres. Ayeuna apa rek amanat ka hideup. Adat biasa, omat, ulah rek dileleungitkeun. Da biasa ge nyebut apa, tetep kudu apa. Lamun biasa nyebut ibu, tetep kudu ibu. Sabab hidup tetep anak apa jeung ibu. Geus diresmikeun bari toge. Malah sarerea ge geus dibejaan. Geus aya saksi, aya suratna. Atuh ku jalan kitu, hidup teh geus teu kudu asa-asa deui. Sing yakin. Yen hidup teh anak apa jeung ibu, da moal ngurangan mikanya, atuh tetep we jiga sasari. Da kitu amanat ti apa mah, kade sing inget. Jeung deui inget, hidup ulah boga rasa nu aneh, ulah boga rasa turun ajen diri, ulah boga rasa dikahandapkeun darajat. Sabab apa jeung ibu teh teu boga niat kitu. Mana komo, lamun ayeuna hidup nurut, artina hidup teh hiji anak anu ngabakti ka kolot. Uluh, apa teh nyah ka bina-bina, moal aya deui ka nyah apa kajabi ti ka hidup. Tah kitu rumah tak sing berak, sing janggar, sing gede hate.
jali nyarita Daria naker kani Sariti. Nyi Sariti tengah jawab. Sareng waktos naka bujung saya. Para mitra sadaya, lupina dugi kadir bayi hula carios nyambung judul nanya eta balik tim sakamangan. Yedongeng karangan kileksa, enjing urang teras gedei para mitra. Ayina bagian kaopat tilu, enjing bagian kaopat-opat. Manawina jengkantun baik kasadayana, permius.